lupa. Jangan lupa. Berlangganan. Klik berlangganan. My Daily Video. My Daily Video. Para bapak, para ibu, santri, insya Allah apa ya santri? Tulisan Arab ayat ilmu, ayat nafal, ayat syair, ayat nazom. Umpama bahasa Indonesia ayat prosa, ayat puisi, ayat sajalah. Nafal tulisan yang biasa ngeguyur cara koran itu cara kitab biasa itu nafal. Al-Syir Al-Kalamul Mawzulul Mukofa Caryosan Anukubuh Wazana Anukubuh Kopeahna Al-Kopeah Tung-tung Syir Namina Kofiah Kala Muhammadul Wahyu Maliki Ahmadul Rabbillah Akhayra Maliki Musalian Ala Nabi Mustafa Aita Masalis Nawa. Contoh nagom. Ari nagom aya wazan atawa napi aya qofia. Mun teu aya wazan aya qofia, mun teu aya qofia aya wazan. Taya nagom janten anu qofiana sama. Tingali bismillahirrahmanirrahim wa aula aliya matoya awaliya waljiba tutuna sadaya kofiyah. Mari dia ngabahasa kenan bismillahirrahmanirrahim tapi al-tadi'u mawitan simpurin al-imla'a kan nyerat ia kitab maulid nabi bismillahirrahmanirrahim kala yang jeneng nyebat jenengan dan Allah al-maha luhur mustadirran bayat faidol barakati alama analahu geningan dikawitan ku bismillah mustadirron hari mustadirron ke ibu tempat yang di Arab memasyarakat pengabintan tiba-tiba di kaki wari syukur an meresnawan susu sapi, susu mbek atau susu onta meres susu namanya istilah istadarro faidol barokati limpahan pirang-pirang barokah tina bismillah anu diibaratkan kana cai susu anu setiap saat diperes bismillahil aliyah ngawitan dat naon maca atana pinyerat ya kita pikawitan punya baca dengan dat Allah anu mahalur bari teras-terasan namun ngupayakan ngusahakan karena faibal barokah limpahan pirang-pirang barokah tina bismillah ang dibarakan karena cai susu anu setiap saat diteras hartosna ari bismillah teh barokahna ageung sarengna barokah karena sagala rupa. Sakumaha dawuhan Rasul, kullu amrin tiba lillahi tadau fihi bismillahirrahmanirrahim fa huwa aqta aw aqtar aw aqta aw ajda. Wa ma'na fi kulli qalilul barakah aw adamuha. Segala perkara anu teu dikawitan, kullu amrin tiba setiap perkara anu bernilai anu teu dikawitan ku bismillah maka eta sa'alib barokahna atau ma'ayah barokah. Ibu berjanji di karang tahun sabaraha tahun 1183 dugi kain sekolah tahun 800 tahun ya dibalas saat ini
Sok ayeuna buku karangan profesor doktor insinyur dibaca 1 tahun, 2 tahun, 3 tahun, 1 tahun geus teu berlaku. Komo buku paket di sakola mah kumaha tahun ganti ngecat. Nu tahun kamari teh kelas 5, ke tahun berikutnya teh geus teu berlaku deui. Hartosna naon? Sama sekali teh aya barokah. Naon sababna? Henteu ibtada'a bismillahil amiyah. Teu dikawinkan ku bismillah. Tapi dikawinkan bismillah. Bismil pulus. Sallallahu alaihi wasallam. Lamun segala perkara bismil pulus, setahun ganti, setahun ganti, setahun ganti. Tapi iya, 800 tahun lagi akhirnya masih dibaca umat Islam sealam dunia. Mustaqbilan faidul barokati ala ma'ana lahu wa'adullah. Faidul barokati mana? Ala ma'ana lahu wa'adullah. Atas segala perkara al-kubur si Allah terus dipastikan saya dilipatkan ke umat Islam. Kalau amin di balik layu tadau fi bismillahirrahmanirrahim fahuwa aqta fahuwa azka fahuwa aqta fahuwa jelas wa makna yakuni qalilul barakah wa adamuhat segala perkara bernilai anu dari kawitan ku bismillah tiaya barakah atau salib barakah namanya tidak abtadiul ibla bismillahil alia mustadil wal faizal barokati jantan limpahan barokah Gusti Allah anu dilungsurkeun tina bismillah eta teh sapertos teh susu alus samingali peres teu seep-seep. Urang hayang dahar ngilu susu yete warga sekalian teh seueur anu teu tiasa ngalu susu mah dinten teh seueurna sigana mah meser susu salimu sakali geus hebat eta teh warga sekalian nya paling ge sasasi meser susu dua dinten saya kayak bulan hareup meuli deui. Jarang, saya jarang. Anu di bumina setiap intern siap susu jarang lah. Intern selalu di Arab lah. Di Arab mau. Namun makina barokah. Faidol barokah. Timpahan barokah di Gusti Allah. Barokah unsurnya ke mana? Tau anna alakul wa amanu wa taqaw. Lafatahna alaihim barokah. Samai walam. Lamun teh mah penduduk negeri, penduduk kota, penduduk desa ariman jeung tarapa. Tolong ari barakah. Lafatana alaihim barakati minas samai walam. Kami buka pintu-pintu barokah di langit jeung di bumi. Indonesia negara kaya. Tapi rakyatnya mah kieu-kieu. Nono begina, barokah daya kecil barokah. Nono sababna maksiat di mana mana. Simpuring yakin upami sadesa sangkahan jalma 5 waktu kabeh sholat. Kenilah gelana sholat 5 waktu bilang ulah ayah hiji oge anu teu sholat. Simpuring yakin warga sangkaan bakal langkung tikiu barokahna. Yakin simpuring. Namun ini janji Allah. Rasigana mah warga sangkaya, warga sangkaan aya keneh meureun anu salatna belagoto kaya ge. Atawa salat mimileunan teu aya. Tah ieu anu anu nutupan pintu barokah teh mun kana hiji. Bulan puasa, puncak puasa aja. Tapi itu aku nutupin tuh barokah.
mustadirun faidul barokati ala ma ana lahu wa ala. Nu kalaya ieu anu ngabuka pintu-pintu barokah. Saur Kanjeng Rasul lamun eueuh kalaya basoba kumaha adab basoba. Ieu warga sareng geus disiksa. Indonesia geus dihancurkeun lamun eueuh sareng ieu kalaya. Lamun di Jakarta kayak jikses, hancur Jakarta. Agama diruksak segala macam, jauh cari sih menang baik. Ruksak Jakarta. Alhamdulillah, ayah kini anu tampil ngebela agama. Barokah masih kena rumsun. Dasar RTN Jambi anu ngabela agama. Wa wasani bihamdi mawali dulu sahibatun namia. Oh kita ingat, lu yang suara biasa enggak? Simpri masih apa ya? Terlalu lu yang satu. Oke ya, cik lu kayaknya suara ya. Cukup? Cukup. Insya Allah. Nah, ibu, upah mikir bahwa Tuhan ini akan memulai dosa ketenangan ya, langsung rame ya, kata terus. Beli insya Allah kisah kapayun, insya Allah urusannya sebuah kisah kuning, lu jelas, bahwa Tuhan ini akan memulai dosa ketenangan ya, muntatnya benar syukur itu bagi matoya, tak eta ceritanya langsung rame ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kaimana menang sadayana nabi-nabi kacinta menang sadayana kapatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sanawa sampai samaran jajan anu di terangkan ku anjenane manawi sakitu hikmah anu luar biasa insyaallah mudah-mudahan sasi-sasi kapayuna menang sadayana tiasa nopal mali di dia tiasa malajikan hancak nek dina hausan di bahan anak dan dia terus kering mudah-mudahan dia kacantakan dan manfaat anu orang sadayana manfaat dunia rawa akhirat. Selanjutnya menemui menora tugas ku kawasan doa bintana ka senang taruh Bapak Kiai Yang Bapedin kalau betul doa. Allah bin Asyabishiru bin Iman.
Klik berlangganan.
Daily Video. My Daily Video. My Daily Video. My Daily Video. Jangan lupa klik berlangganan My Daily Video. Jangan lupa klik berlangganan My Daily Video. Klik berlangganan. My Daily Video. Oke. My Daily Video. Oke. My Daily Video. My Daily Video. Oke. My Daily Video. My Daily Video. My Daily Video.